tetangga ripu, karunya tetangga ya. Gua bakal cus jadi ripu tetangga ya. Nah, ya karunya. Ngasuh lah, ngasuh cina. Aduh, ngasuh lah ya. Raja tanjakan capek ya. Bang masuk parkiran. Nama mantap. Ada bapak-bapak teman-teman. Diam-diam, Pak. Ujo naon eta? Kopi. Ngopi heula mah Haji. Samsu sampeuneh ngantos naon ieu ngopi heula ye? Samsu yo. Samsu. Samsu yo. Tah, Mang Haji yo.